babad Gunung Larangan. Di hiji lembur deket Gunung Larangan aya saurang awewe nu dingaranan ku Rahayat Lina. Indungna gering karna teu aya nu bisa ngubaran. Dukun kampung nyarita yen hiji-hijina ubar pikeun nyegerkeunnya eta tutuwuhan warna coklat andungan aya di puncak Gunung Larangan. Kumaha atuh ieu indung kuring keur majuangkeun hirupna mun teu meunang ubar ti gunung bisa wae anjeunna moal salamet ngan eta gunung penuh larangan. Lina euis warta ulah sieun. Mun keur neangan tutuwuhan, urang bisa menangkeun carita larangan teh dinu dongeng kolot. Tapi kolot sok nyebut sanu neangan barang dirinya bakal cilaka. Upami sieun indung Lina bakal terus gering. Nah anjeun rek cicing hungkul bari ningali anjeunna sangsara. Ku hatena anu kacida bingung. Tungtungna Lina euis warsa satuju pikeun neangan ubar ka gunung. Nalika rombongan warsa keur ngalaman kajadian nyeramkeun. Ujang micen runta jeung nyabut kembang. Di bagian sejen leuweung, euis jeung Lina geus nepi ka tempat tutuwuhan coklat eta. Aya janji manusia ulah sakahayang nyokotan wae ti dieu. Ulah nyabut batu, ulah nebang kai, komo deui nyer ubar tina tutuwuhan. Sadayana aya anu kagungan. Tapi loba nu sompral, loba nu teu percaya. Maranena naek bari seuri. Aya nu nyabut kembang, aya nu micen runtah, aya nu ngarusak. Tuluy naon kajadian? Maranena ngiles teu balik deui jadi manusia. Anu balik teh ngan sora jeritna atau bayanganna anu ngider di tengah kabut. Anaking, ieu gunung teh tiba heula lain gunung biasa. Karuhun urang nyebatna Gunung Larangan, sabab aya carita anu nyimpen di jero. Baheula, waktu ieu taneuh masih keneh ngora, karuhun ngadoa jeung nyuhunkeun ka Gusti supaya alam dijaga. Ku kituna, gunung ieu dipasrahkeun ka anu ngajaga anu teu katingali ku panon manusa. Ti harita rahayak sapuk. Ieu gunung moal bisa dipake keur main-main. Ieu tempat larangan, tempat anu kudu dijaga. Sing ingat, larangan ieu lain ukur carita kosong. Alam miboga nyawa, taneuh miboga roh, tetangkalan miboga nu ngajaga. Sawae anu ngalanggar bakal meunang akibat leuwih pikasieun ti batat patieun.